baca bang pisah. 1, 2, 3. Sarua. Sok 1, 2, 3. Menang urang. Abah eleh. Nah, Eleh pak iya, tak mah kuat jempol pak di mana. pan ieu mah nuduh curug. Ai nuduh masalah kayak mah di mana-mana ge jempol. Bagus. Aing Aya apa dicoret dengan kurang gitu tah. Tah. Aing euy hiji cenah kurang dicoret. Aing ampun ieu. Hiji. Cok sakali deui lah. Siap. Urang kene nu menang. Nah, make pan urang ieu cingir teh nu taeun ieu. Mah jempol mah di mana-mana ge nomor 1 jempol. Ai cingir naon gunana? Cingir? Heeh, naon gunana cingir mah? Astagfirullah, pan itu cingir, pan taeunana kakek. Pan alusna lamun cara alusna mah cingir. Salah kitu mah abah masalah. Ieu nu menang mah teh jempol. Abah berarti eleh deui dicoret deui wae abah mah tah. Urang. Aing 2 kali ngan eleh kan. Udah orang menangnya tuh kakek orang coba. Ngan eleh we. Ayo. Nah, teteh. Kali deui cok. 1, 2, 3. Menang urang. Nah, Eta mah pan ieu curug. Ieu palu, leuwih kuat palu mah. apa nih pinuduh kakek? Juga abah pakai batu depan palu mah kuat. Tapi ieu nu bakal menang. Abah mah keueuh eleh deui wae. Ieu teh panuduh ka mana-mana kakek, itu tuh dituduhkeun ieu ku ieu nya. Nuduh itu ku ieu ieu teh. Nuduhkeun ku eta lamun di palu mah eta teh keueuh palu anu kuat. Coba besi. Astagfirullahaladzim aing salah kakek aing palu ge pan pinuduh ieu tah ieu curug ku curug. Palu nu menang keueuh ayo palu. Ngagunakeun rek baku make palu, arek nampo baku make palu. Aing ampun arek ilaha meunang. Nah atuh meureun urang kakek. Ku itu salah ku ieu salah nanaonan ieu teh. Aduh aing dicoret deui wae barang teh nanaonan ieu teh. Aing ampun aing si kakek aing mana ayo we ku ieu salah ira arek beunang naon manehna coet kok kada ngalain salah wae kudu bekerja sama kakek kerja sama kakek itulah sama aneh si abah mah kudu pati teu cereuh. Jadi urang bicara manehna mah eleh, mah depan eleh abah mah deh teuing. Teu balik aki-aki teh kitu patut teh. Aing geus serba salah. Sia lebok geus sia tah leuwih loba coba lebih loba ku aing hideung kakek hideung sia. Leuwih loba aing di mana geus mantong sia. Geus bunga aing bunga hideung geus sia. Aing geus loba sa aing geus saeutik. Naon? Naon? Si goblok. Balik geulah aja kudu Hari kan bataknya cuma mantau kayak mantau. Ya urang hayang nyanung kos batu lo kuatkeun ka nu 4 nu 3 ning urang mah atuh bilang-bilang kitu atuh 2 heula hayang ngalaman urang nyanung teh ieu. Terus da bangunna lamun nyanung ieu lamun nyanung bangunna sumanget deui da bangunna teh. Siga teh hayang nyanung segala moal laksana moal kakek moal teh lah. Hayang nyanung segala. Naon bah tong sok sadenge-dengena. Bah pangbersihankeun dapuran kadunya, dapuran kadu pangbersihankeun. Siap siap. Ngarerek dapuran kadu ya teh. Mana ya teh dapuran kadu teh? Astagfirullahaladzim, kudu direk-rek kumaha ya teh nya. Di kieu meureun. Lain naon si abah teh karang ngarek-rek eta geuning dahan kadu. Eta mah aki-aki ku teureugeuj gua galena teh. Teu balik teh abah. Abah, Astagfirullahaladzim, ngadenge teu tadi. Pan teh ngarek-rek ieu tan kadu. Heuh dapuran kadu teh berarti handapna ieu teh bersihan teh lain tangka ieu tah dahan kadu atuh modar meureunan.
Oh, atuh Pak kadenge naga pangerekeun kado cenah tadi ka. Yakin aki Hah? teh, yakin aki teh mah geus teu ecreg. Teucer kumaha kakek? Dapuran kado lain nu kieu direk-rek atuh bener modar menang melak. Dapuran kado. Dapuran batu ieu dah hanapna dapuran teh disebut teu eling teh. Astagfirullahaladzim. Maka geus lega ti ditu tadinya. Putih ditu meula kakek. Aduh, rasakeun lamun modar ku aing rasakeun pokona mah. Ah, teu tanggung jawab urang mah da Tanggung dititah jawab. nage ngarek-rekeun kado. Dapuran. Aing Teu salah balik, deui dua gawe teh bener teh euy aduh aing kumaha tuh kakek. Salah deui modar kadu kabeh pasti oge ku urang mah bora disemprot itu ieu naon teh aki teh. Aing euy. Aduh. Kumaha tuh geus kieu kakek? Hayang nyaho pokoknya bari ditatanggukeun halawe setengah bulan lamun modar pokona gantian kabeh tak kadu sabaraha 15 tangka tah direk-rekan gitu. Astagfirullahaladzim aing kasalahan deui wae. Aing hampura atuh kakek geus kieu mah hampura. Aduh aing da maneh tong ti kadeukeutan atuh nitah ngat panggerekeun ieu tadi ngadenge nage ku panggerekeun kadu cenalin. Pan tadi atuh aba disebutkeun siap atuh berarti geus ngadenge menyebutkeun siap oge. Oh siap bener tadi oge kakek siap urang teh. Baik aki sabarti pokona urang teh yang nyaho setengah bulan ditanggukeun lamun ieu modar kabeh gantian teh wayahna. Hah, di disita ku maneh pan manya kudu kagantian aing teh kudu gantian. Kita direk-rek. Talin tidak direk tadi ya dapat matau kayak ngesah ini mantau ya salah wae aing mah salah wae aing ah Balik aki teh ngaruksak mantau ge tapi da ku aing rasakeun setengah bulan modar disusul ka imahna ku aing mah. nyalahkeun wae aing tega sama tega ka aing teh ari keur badak cuma mantau ka aing mantau